Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi farada as-salata ala ibadihil mu'minina wal mu'minat. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa ashhaduhu al-mazida min fadlihi fi jami'il awqat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul khallaq wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidus sadat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ma damatil ardu was samawat. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tibayun panuhung kanuhung kalian kecembaran manah di urang sadaya. Urang sami-sami mengucapkan puji kehadiran ilahi Rabbi Gorahim nyutis panci mustari dingdingan bangsa. Takdir terjasa dimungkir kadar terjasa disinglar. Manusia daya tangan pangawasa hukun Allah alawi sesa. Alhamdulillah dinawangi ayeuna urang sadaya masih genah dibabari yuswa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dugi katiasa nariung mumpulung bangkok ngaronyo kempak mardayaksa dina raraga ngamulyakeun sarasa wios mukjizat baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaeta peringatan Isra sinar Mi'raj baginda Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tahilal salawat miwah salam salamina urang sanggeukeun ka junjungan alam pamugi urang sadaya sing kaangger umatna jaga di akhirat urang sadaya sing kenging syafaatul ummati-umatna. Hadratul mukarramun, para kiai, para ajengan, para muallimin, para asatidz, para ustadzat anu pribados mulyakeun. Alhamdulillah kasepuhan di Masjid Jami Al-Istiqomah akhirna al-kiram al-ustaz Bapak Asad Jamil oge di kasepuhan Masjid Jami Al-Mizan panggersa al-ustaz Abu Fakih oge Kang Heri alhamdulillah parantos aya oge sadayana kasepuhan masjid anu sanesna sapali tetiasa dongkap kemargi nuju teu damang saurna urang doakeun sing ngadina mangkeun deui ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tehila oge anu pribados mulyakeun Bapak Lurah anu nembe pisan ngalungikeun visi dan misi di payunan urang sadaya, Bapak RW, Bapak RT oge sadayana kasepuhan Masjid Jami At-Taqwa, sadayana pembina Masjid Jami At-Taqwa. Mudah-mudahan urang doakeun ku sadayana sing dipaoskeun yuswana ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, sing dipanjangkeun yuswana digunakeun kangge ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oke dina waktuna jaga urang sadaya sing diwafatkeun ku Gusti Allah aya dina kaayaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu rahimani wa rahimakumullah, hapunten bilih suatana rada kumargi nuju teu damang nuju kirang raos. Tapi ieu apresiasi ka para pemuda, para bapak. Muga hiji pribados saraku ketua DKM panginten banyak ucapkeun mangrebu nuhun ka para pemuda. Ieu sadaya hasil kerja keras para pemuda. Dimimiti ngempelkeun anggaran muliling sakampung Barandongan dugi ka perencanaan mulem penceramahna MC-na tadi oge alhamdulillah lancar. Jadi saya merasakan apa yang harus rasakan sekarang ini. Alhamdulillah lancar ya namanya mimitian oge. Dugi ka ngempelkeun caneut sagala rupina ieu hasil kerja pemuda. Malah ayeuna remaja masjid ngagaduhan seragam khusus Pak.
Ini seragam khusus remaja masjid. Coba tadi atau remaja masjid coba tadi. Gagah ya Pak. Para ibu nugami parawan, kalau barangkali parawan, dia suruh baca nikah para ibu. Insya Allah saloleh di remaja masjid. Acung lagi sadaya. Jadi sekali ini kena diapresiasi para bapak. Ia generasi setelah kita. Kita suatu saat akan meninggal, akan wafat, akan masuk ke liang lahat. Maka siapa yang akan meneruskan masjid ini kecuali para remaja? Untuk itu kita persiapkan sedari dini. Alhamdulillah ayeuna anu dewasa tos mulai dari panitia. Tadi orang kalina tos kamu pinggul orang, walaupun dacan patos lancar, alhamdulillah minimal ayat lah. Ayat nada kori. Nah, diajar kori itu biasa 1 bulan 2 bulan para bapak. Abdi ke diajar kori 1 tahun terjadi gitu. Kemudian baru dah kami beberapa bulan sudah uyuhan sakit rumah itunya. Nah, kedah dimotivasi, sina semangat, minang ditampilkan seperti tadi. Baru dah ulah wakawih ke ayat yang jajan, ke ayatnya ulah wakawih. Makanya ayat tanggal sabar tadi yang tampil ke di pasien yang jajan 10.000 ewa. Amin mantu. Ayo Pak Ardian tenang ya Pak. Itu lagi pencerahan dacan sumbing banginan salibnya orang bahas perkawis Isra Sinara Mi'raj baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sakumaha didugikeun ku pangarsa kang acu tadi dina Quran Al-Isra ayat hiji. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Terus lanjut. Terus terdapat ada kurang konsep begitu dalam. Dari Rasul sallallahu alaihi wasallam 15 abad tahun yang lalu, 1500 tahun ke belakang, diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala berupa Isra dan Mi'raj. Di Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa dugi ka langit ka-7 Baitul Maqdis Sidratul Muntaha teras pendak sareng Gusti Allah. Ieu mukjizat anu teu dipasikeun ka nabi-nabi anu sanesna. Tapi apa respon ketika itu? Zaman baheula para bapak, boro-boro zaman baheula tahun 80 para bapak nyarios kata tangga, abdi tiasa nyarios jeung dulur abdi di Jepang. Tahun 80. Percanteun moal. Da moal handphone dacan aya. Coba ayeuna nyarios ka Haji Apep, abdi nembe nelpon urang kali abdi anu piknik ka Jepang, percanteun teu? Percanteun aya handphone. Tak zaman harita 1500 tahun yang lalu can aya Toyota masih kena onta. Jadi bukan bermotor, kendaraan bermotor, tapi kendaraan bermodal onta. Ketika Rasulullah SAW selesai Isra Mi'raj disampaikan kepada umatnya, maka respon ada 3. Respon pertama dari kaum kafir Quraisy. Kaum kafir Quraisy sudah pasti akan menolak, malah nyungseuikeun eta cenah Kanjeng Nabi karena ulin Isra Mi'raj di Masjidil Haram tapi ka Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha ngan saperti leuwih bangunan geus rada stres tah cek teu lemah kafir. Kumaha lamun dihitung ku logika para bapak, lamun dihitung ku akal harita, berangkat di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa upami naik onta sakali perjalanan 1,5 bulan. Lamun wahwi berarti 3 bulan perjalanan. Sementara iya kan 1/3 malam termasuk akal. Saur kafir Quraisy. Tapi dibuktikan bukan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelum berangkat malaikat Jibril dongkap heula.
Sebab lamun secara rasio ayat teori gravitasi dia, ayat teori kecepatan cahaya, lamun fisik jalmi biasa melalui kecepatan suara, maka fisiknya bakal hancur terbakar. Contohnya namun enak pesawatnya, pesawat antariksa pada keluar atmosfer, maka bakal berbenturan jeung udara, terjadi pembakaran. Ecek jalmi anu rasional. Tapi peristiwa Isra dalam Mi'raj ieu saneskan saukur peristiwa akal. Tapi ieu peristiwa anu kudu diyakinan ku hate. Dina berangkat Rasul sallallahu alaihi wasallam beda jika jalmi urang. Nabi Muhammad teh basarun wa laisa al-basar. Memang jalmi tapi jalmina benten yang urang. Saat berangkat dipersiapkan heula dongkap malaikat Jibril, dibelah dari dadana, dibersihan dadana, dikubah ku cai zam-zam, dicanak bejana tina emas, keras dirsian ku hikmah jeung ku iman jeung sagala rupina. Beres ditina wa utitu bil buruk, didongkapkeun buruk teh. Naon buruk teh? Buruk sanes sasatuan anu sirahna istri sanes para bapak. Lamun di bumi para bapak ayeuna aya keneh buruk, gambarna istri seksi montok segala macam eta pada malan bangsa Yahudi jeung ngarusakan jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dihinakeun peristiwa Isra Mi'raj ku ayeuna gambar istri badanna kuda. Sanes kitu dina hadis Nabi dan saukur dijelaskeun ku kanjeng Nabi wa utitu bil buraq dabatun abiyat sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memang bentuknya sasatuan warna bodas, tawilun fawqal himar wa tunal bagli, panjangna saluhureun keledai tapi sahandapeun bagel. Bagel teh lamun kuda nikah jeung keledai anakna bagel. Jadi sasatuan, tapi bedana eta sasatuan sakali ngalengkah sajauh mata menang memandang lengkahanana. Jadi wajar lamun Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa Sidratul Muntaha ngan saukur sapertiga malam sabab dipasihan kendaraan anu istimewa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sabab nu Isra jeung Mi'raj oge Gusti Allah Subhanahu wa taala. Subhanalladzi asra, maha suci Allah anu ngaisrakeun. Jadi Gusti Allah mengambil para bapak tong boro-boro nyiptakeun buruk. Jalmi ayeuna tos biasa nyiptakeun pesawat luar angkasa, tos biasa nyiptakeun pesawat kecepatan suara. Aya kecepatan suara nanti cenah 25.000 km per jam. Eta karang jalmi komodo Gusti Allah. Tapi satos dimikirkeun kitu oge bangsa kateguresna keukeuh teu percaya nu kahiji. Anu kadua aya respon ti jalmi munafik. Ieu dipimpin ku Abdullah bin Sabah teh. Abdullah bin Sabah yang mewakili kalangan jalmi munafik. Jeung jalmi munafik teh dipaeun kanjeng Nabi mah percaya kanjeng Nabi teh Isra jeung Mi'raj, tapi di tukanggeunana justru ngaawankeun kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi benten respona jeung jalmi muslim jalmi mukmin. Jalmi muslim jalmi mukmin diwakilan ku Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dibimiti harita Sayyidina Abu Bakar dipaparin gelar ku Rasul sallallahu alaihi wasallam gelarna As-Siddiq. Sabab jalmi pamimitina percaya kana peristiwa Isra sinar Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saud Abu Bakar As-Siddiq tong boro-boro Isra jeung Mi'raj Rasul langkung teh eta oge upami kanjeng Rasul anu nyarosna abdi samina wa atona pasti percanten ka kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka gelar As-Siddiq didugikeun harita keneh ku kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak oleh-olehna naon nalika Isra Mi'raj teh. Isra Mi'raj angkat kanjeng Nabi di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Di Masjidil Aqsa naik ke langit ke-7. Dina hadis Imam Bukhari dijelaskan di langit kahiji pendakeula jeung Nabi Adam alaihi salam. Nabi Adam teh ari keur ngalieu ka kanan seuri, ari ngalieu ka kiri nangis. Maka ditaros ku kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, malak Jibril kunaon kanjeng Nabi Adam teh kitu ngalieu ka kanan nangis, ngalieu ka kiri seuri. Ngalieu ka kanan seuri, ngalieu ka kiri nangis.
diwalaku malak Jibril kanjeng Nabi Adam ningali keturunan anu aya di kanan lalebet surga ya Rasul, tapi keturunan anu di kiri lalebet kana neraka. Naik dari ka langit kadua pendak sareng Nabi Isa sareng Nabi Yahya alaihi wassalam. Naik langit katilu pendak jeung Nabi Yusuf alaihi salam. Naik langit kaopat pendak jeung Nabi Idris alaihi salam. Naik langit kalima pendak jeung Nabi Harun alaihi salam. Nah, di langit kagenep pendak sareng Nabi Musa alaihi salam. Langit ketujuh Baitul Ma'mur pendak sareng Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim dulu nyarande di Baitul Ma'mur. Sapali ulama nyebatkan Baitul Ma'mur teh Ka'bahna para malaikat. Jadi saat can aya Ka'bah di bumi, malaikat terus ngabangun Ka'bah di Baitul Ma'mur. Posisinya persih lempeng di Ka'bah kaluhur 7 lapis langit. Kusabab ayeuna Baitul Ma'mur maka diparentahkeun ku Gusti Allah ngabangun Ka'bah. Jadi bangunan nu mimiti aya dalam dunia Ka'bah. Saja Nabi Adam terus aya sabab dibangunan ku malaikat. Kumaki kage tanda ayeuna Baitul Ma'mur, ayeuna Baitullah Ka'bah al-Mukarramah. Website dirinya bahkan naik di kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam di Baitul Ma'mur, naik di Sidratul Muntaha. Malak Jibril terus tetiasa ngajajakeun deui kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabab makna Sidratul Muntaha eta batas pengetahuan para malaikat. Dan saukur Gusti Allah Subhanahu wa taala anu umumnya saat Sidratul Muntaha. Tapada sareng Gusti Allah dipaparin ku Gusti Allah parentah salat 50 waktu. Kanjeng Nabi mah minta turun ke kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam teh bade turun ka bumi deui dipegat ku Nabi Musa, diwartosan ku Nabi Musa, ya Rasulullah diparentahkeun naon ku Gusti Allah teh abdi diparentahkeun salat 50 waktu. Uih deui salat Nabi Musa teh umat abdi geus sampun salat 50 waktu. Maka uih deui kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapali riwayat menyebutkan uih nanti setiap uih dikurangan 5 kurangan 5 dugika akhirna waktu sholat dengan saukur 5 waktu, tapi dijamin sama Allah Subhanahu wa taala sanajan waktu sholat dan saukur 5 al-hasanatu bi asri amsalihha, hiji kasayan dina Islam dikalipatkeun 10 kali tetap pahalana lil ibarat orang sholat 50 waktu. Dan oleh-oleh orang teh oleh-oleh anu awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumil qiyamah salat. Ayo kaitanna jeung percaya dengan jeung Isra Mi'raj. Lamun urang teu percaya ayeuna Isra jeung Mi'raj sami artina urang mengingkari perintah salat di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ieu berkaitan. Makanya kudu juga Abu Bakar As-Siddiq dan ayeuna mah banyak kawalan Isra Mi'raj kampir. Para bapak di dia kadinya paling sabaha detik. Coba lamun sieureum papa di dia kadinya sabaraha bulan. Eta we kan ngalongikeun dina mah. Ngalongikeun Isra Mi'raj para bapak di dia lompat tina mimbar ka pantor payun paling pelesat 3 detik beres. Coba sieureum lompat di dia kadinya. Pasti lami. Ta eta ngajelaskeun Isra Mi'raj manusia pengalaman. Satu Gusti Allah maparin kendaraan anu namina buruk takwih deui salat diturunkeun ka urang parentah salat ieu kewajiban anu pamimitina bakal dihisab ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Lamun urang istiqomah dina salatna maka bakal ditebihkeun tina segala macam perbuatan keji jeung mungkar. Tapi nah adli ayat dina Quran surat Al-Maun fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Jelema salat justru bakal disebut kana neraka wel. Eta maknana tilu sami eta oge. Tadi Isra Mi'raj aya tilu responan anu nolak jalmi kafir, anu pura-pura nerima jalmi munafik, jalmi mukmin jalmi muslim 100% nerima. Termasuk salat fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Sahun ieu maknana sami tilu. Anu ngalalaikeun nu kahiji salat zuhur jadi salat asar, salat subuh jadi salat duha.
musallin tanu kahiji. Anu kadua salat nama tapi teu bisa khusyuk. Teu ngarti kana bacaanana, mang tahun-tahun salat barang ghairil maghdubi alaihim waladdallin, culang-cilang dan teu ngarti teh. Eta kalebet kana sahur para bapak tadi. Maka bacaan salat urang minimal bacaan salat urang kudu ngartos kana artina. Lamun urang ngartos kana artina, insyaallah urang bakal khusyuk. Lamun teu ngartos bingung. Jika ganggu guru kalapa, monyet ganggu guru kalapa. Bahkan diajar di urang sami-sami diajar termasuk pribados, urang diajar di naon anu dacan ngartos bacaan depan kudu ngartos ngabantu kana kahusyuan urang. Anu katilu sahun ieu maknana jangi ongkoh salat tapi ngan saukur salatna teh keur salat, beres salat manehanana teu salat. Ngartos teu? Jalmi ngan saukur salatna teh keur salat tapi beres salat teu salat. Leres teh itu nyaros teh. Tadi bingungnya. Balik sore Imam Al-Ghazali dina kitab Ihya Ulumuddin, jalmi anu salat teh bakal katinggali khusyuk henteuna saakos ngucapkeun salam. Antosna para bapak, lamun tepana bener maka insyaallah kahirupanana bakal bener. Kabagi deui tilu kan. Jalmi anu salat teh ongkoh salat tapi kalakuanna beda-beda. Anu kahiji jadi keuyeut, anu kadua jadi non jadi luar, anu katilu jadi lebah. Ya jangan sholat ya. Keuyeut kumaha keuyeut? Ongkoh beres sholat, tapi jami munafik. Keuyeut tinggali ka payun, ari ngalengkah ka kanan. Aya keuyeut anu lempeng ka payun aya. Aya teu keuyeut papahna ka payun. Matana ka payun, ari ngalengkahna ka sisi. Pada malam nanti ngorekan, galengan kurang pas dirapihkan galengan dikorekan, dari abeh rusak. Eta pada malam keuyeut teu maparin manfaat ka jalmi. Ulah jalmi salat, beres salat jadi keuyeut. Jalmi munafik nyarios A dipayuneun, ditukangkeun nyariosna jadi B deui. Dipayuneun ngelut mohon-mohon, ditukangkeun ka goreng. Eta keuyeut teh. Kanten kadua jalmi sholat modelna jika rumah kumaha urang teh jika maparin manfaat ka urang, jika maparin manfaat ka masyarakat tapi nyamplukna lebih gede tibatan dari manfaatna. Luwah dan sakur maparin manfaat kopi anu dimakan kumanehanana dipodolkeun ku luwah. Luwah anu dimangku urang teh sementara luwah teh bahasa Sunda naon? Cara ningali hayam capruk, ningali anak domba dicapruk, ningali daging naon wae dicapruk. Nyamplukna leuwih pada tibatan merena eta disebut cara. Ulah dugi ka urang keur salat. Beres salat jadi cara. Anu katilu anu kudu dicontoh ku urang mah. Urang hirup beres salat kudu jadi jiga lebah. Lebah bahasa Sunda naon, Pak? Oden. Sani. Oden nyiruan, tinggal nyiruan jika darah apa? Wahyu kemana-mana. Terus tapi nyiruan tara nyerut kanu tengah kanggo manehanana. Aya nyiruan ujug nyerut ka bapak. Kecuali diganggu hartosna lamun urang jadi jalmi kudu jiga lebah, lamun aya anu salah kudu wani ngalereskeun sanajan disebut ku batur gandeng lain. Terus tingali nyiruan naon? Odeng ka mamanana tara mam dina runtah. Mamna teh dina kembang dipilihan. Nu sarare unggul mamna teh. Di hartosna naon? Lamun urang beresna tepan kade patuangan urang kudu dijaga. Anu dituang ku urang teh halal atawa haram atawa subhat. Tong boro-boro anu haram, anu subhat cor kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ejtanibu tepihan tina subhat. Sabab lamun urang minang tuang tina katuangan anu subhat, faqad waqa'a fil haram. Sami artina urang terbiasa tuang tina kamaman anu haram. Tinggalinya nyiruan imam
Coba aya nyiruan nyenak ka maman tina lentah teh aya. Ngahiung kena ngahiung, tapi ngahiung masihan manfaat kabatur. Ayeuna aya terapi darah tinggi naon cenah. Jadi diseureut ku nyiruan. Tuh nyireutna oge paparin manfaat tah nyiruan mah. Terus salajengna naon nyiruan ngahasilkeun madu. Ngahasilkeun madu anu manfaat kangge sadayana kasehatan. Malah corona cenah obatna tiasa ku madu Pak. Cenah corona tiasa obatna ku madu. Madu dicampur cai kalapa dicampur ku jeruk nipis ditamihan uyah. Kalapana kalapa hejo. Nah, budi jalan. Jadi promosi. Alhamdulillah terus kan? Alhamdulillah. Jadi sekali deui lamun urang salat, urang kudu miceun tina sifat kriuk, urang kudu miceun tina sifat careu, tapi urang kudu turutan lebah ada Nabi nyiruan makna saya ngahasilkeun anu sae urang kedah tiasa maparing manfaat ka sesama sabab sareng Nabi sallallahu alaihi wasallam jalmi anu pangdipikawa serta ku Gusti Allah anfa'uhum linnas jalmi anu pangseueurna maparing manfaat ka jalmi anu sanes di antawisna naon maparing manfaat teh sururun tudkhilahu ala muslim kabungahan dilebetkeun ka jalmi muslim upahan urang supaya manehna jadi bunga. Terus naon deui aya kasusah batur dibantuan ku urang kasusahna naon deui aya dadanga urang teu emam dibantuan emamna sagala rupina. Tah mudah-mudahan sagala deui aya hikmah peristiwa Isra Mi'raj ieu mudah-mudahan sing makin numpulkeun atanapi numpuhkeun keyakinan urang kana mukjizat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ieu oge mudah-mudahan urang makin istiqomah dina ibadah utamina ibadah salat 5 waktu. Tercekap dan syukur salat 5 waktu, tapi praktekkeun tina hasil salat urang dina kahirupan urang sadidinten. Ulah urang salat justru beres salat urang sanes teu ningalikeun ciri jalmi anu salat. Mudah-mudahan sing aya manfaatna sakali dihatur nuhun ka para pemuda, para remaja masjid teraskeun ngabacakeun ieu masjid. Mudah-mudahan sagala rupi anu dilakukeun ku para remaja sing dicatat amal ibadah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oge pribados kawakilan panitia peringatan Isra Mi'raj bade ngucapkeun mangrebu nuhun ka para pembina masjid, ka para bapak, para ibu sadaya anu kamari kantos menyisihkan hartana dugi tiasa terselenggarana ieu peringatan acara Isra Mi'raj. Mudah-mudahan sing dibentosan anu berlipat ganda ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sing dijanjikeun pahala kangge sambut dengan jaga engkeun di akhirat. Hapunten pribados kawakilan panitia tina sabudaya kakirangan tur kalepatanana wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.